maratibun nas, tingkatan manusia. Faiza maka di mana-mana anasu ari jelema di syariati cek syarak ala salasati asnafin eta aya tilu kelompok. Sinpin atau sinpun sakelompok laisa huwa anu henteu ari eta sinpun min ahli ta'wil ti ahli interpretasi, ti ahli tafsir, ti ahli ta'wil aslan kalawan asalna. Wahum jeung ari eta sinpun al-khatabiyun, eta al-khatabiyun allazina anuhum ari eta al-khatabiyur al-jumhurul ghalib, kebanyakan anu biasa masyarakat loba. Wadhalika jeung ari itu annahu sanyanya eta sinpun laisa yujadu henteu dipanggihan saha ahadun seseorang salimul akli anu salamet akal ya'ra narima min hadan nau'i tina ieu macem minat tasdiq tina tasdiq. Nu kahiji al khatabiyun, jadi lamun dibere ta'wil teh manehna mah salamet bahaya we jang manehna. Dua wasin pun huwa min ahli ta'wil jadali, kelompok di ahli ta'wil dialektik. Wahum jeung ari mereka hum al jadaliyuna, eta ahli-ahli jadali bitab'i qat'in, ku pembawaan anu pasti au bitab'i wal adawati atawa ku pembawaan aja kebiasaan adat. Sebetulnya Sonjaya itu jelemana ku uleun cingcingeun, abusna kategori hitobi, tapi sanggeusna gabung jeung HMI itu loba babaturan ngajakan diskusi lila-kalilaan resep. Berarti jadalina lain tabiiyah tapi adat kebiasaan ku lingkungan. Karena anu kitu nya. Jadi anu jadali teh aya anu bisa pembawaanana emang tabiatna geus kitu pembawaanana. Aya anu kabentuk ku kebiasaan. Aya kitu. Nah, aya jelema anu sakolah henteu gitu. Sakolah henteu luhur-luhur teuing gitu. Tapi lamun aya masalah teh hayang teh ngadebat we gitu. Tah eta mah berarti emang uratna geus kitu gitu. Tabiatna geus kitu nya. Aya kan batur mah hayang diskusi, hayang berpendapat teh batur mah belajar heula. Diskusi heula jeung babaturan, diajar heula, ngariung gitu nya. Aya bahsul masail heula gitu. Tapi si eta mah hayang we ngadebat batur teh. Nah, emang uratna we geus urat kitu. Ya, da kedua tuh. Terus wasinfun katilu min ahli ta'wilil yakin, eta ti ahli ta'wil anu meyakinkan. Wa haula'i jeung mereka itu humul burhaniyun, eta ahli-ahli burhaniyun. Bitam'i baik secara alamiah wasanaati aja latihan. Aani maksud kuring sina'atal hikmati, latihan filsafat, mempelajari filsafat.
Nah aya anu burhaniyah gitu. Hiji khitobiyah, dua jadaliyah, tilu burhaniyah. Nah anu burhaniyah ge sarua aya anu tabiiyah, aya anu adah. Amari yang dijelaskan ke saya, Imam Syafi'i itu menguasai benar logika, menguasai benar mantek. Mungkin dia menguasai mantek itu emang tabiiyah, emang karakterna we cerdas. Sekalipun dia tidak mempelajari mantek naris teles. Karena ya kan gitunya bikin kita iri gitunya. Batur mah diajar mantek teh adug-adugan hese gitu. Si eta mah tiba-tiba bisa we gitu. Eta tabiiyah. Jadi anu belajar filsafat ge, anu bisa filsafat ge aya anu mempelajari serius kuliah S1 filsafat S2 wah gitu. Tapi aya anu teu kuliah filsafat, bahkan teu kuliah sama sekali tapi dikasih karunia kemampuan filosofisna tinggi. Aya nu kitu. Jadi aya dua, aya anu tabiiyah, aya anu adah. Wa hada ta'wilu jeung ari ieu ta'wil laisa yang bagi henteu mantos an yusarriha kana yang dijelaskeun an yusarraha an kana yang dijelaskeun bihi kana eta ta'wil li ahlil jadal pikeun ahli jadal bihi kana eta burhan li ahlil jadali pikeun ahli jadal. Burhani ulah dijelaskeun ka ahli jadali fadlan alal jumhur komo deui ka orang awam alal jumhur wa mata jeung tepi suriha dijelaskeun bisain kana sesuatu min hadihi ta'wilati tina ieu ta'wilat diman ka jelema wa anu ari etaman min ghairi ahliha ti selain ahlina eta ta'wilat wa bi khasyati ta'wilati jeung kana kahususan ta'wilat al-burhaniyati anu burhaniyah silogisme demonstratif dibudiha karena jauhna eta ta'wilat ala ma'rifatil mustarakati kana nganyahokeun anu mustarak abdo mutuskeun kuring dalika kana itu bil musarrahi kana anu dijelaskeun lahu kana eta dalik pikeun eta dalik wal musarrihi jeung anu ngajelaskeun ilal kufri kana kufur wa sababu jeung ari sababna fi zalika dina itu kasus annal maksudahu karena sanyenyana maksudna eta kalakuan eta kasus ta perkara ibtaluz zahir ngabatalkeun anu zahir wa isbatul muawwal jeung netepkeun anu batin. Wa idza batala maka di mana-mana batal naon az-zahiru anu zahir indaman mungguh jelema huwa anu aretaman min ahli zahir ti ahli zahir. Walam yasbut maka henteu tetep naon al muawwalu anu ditakwil batinnya indahu tina eta zahir. Ada mawa eta jelema kana perkara dari ari itu ilal kufri kana kufur inna kana sabab sanyana ari nu zahir fi usul syariah dina asalna syariah. Nah jadi anu takwil burhani teu meunang diajarkeun kanu jadali komo atuh kanu khitobi gitu ya komo atuh kanu khitobi. Nah lamun aya jelema ngajelaskeun burhani ka orang anu khitobi kan ngajelaskeun filsafat ka pangajian ibu-ibu gitu
bayanganna itu ngajelaskeun filsafat ka pengajian eta komunitas motor misalnya komunitas hobi gitu ya. Nah maka eta teh ngajauhkeun kana pengertian anu mustarok, kana pengertian nu bertingkat. Nu puguh mah ngalieurekeun we. Maka statement Imam Ibnu Rus kumaha? Afdal zalika bil musarrahi lahul musarrahi ilal kufri. Anu ngajelaskeun jeung anu dijelaskeun teh bakal ngajadikeun jelema anu kufur. Ngajelaskeun anu kufur sabab manehna tuh teu nyaho tempat nganterkeun jelema kana kufur gitu. Jelas itu kekufuran. Bil wasail bi qadril maqasid lamun tujuanna alus maka ente kudu metodena kudu alus. Tujuanna teh alus rek nerangkeun ma'rifatullah. Rek nerangkeun filsafat, tapi ngajelaskeun anak ka jelema SMA kelas 1. Lieur. Ya. Jadi wasababu zalika wasababu fi zalika annal maqsudahu ibtalu zahir. Sabab dina eta teh bakal ngabatalkeun anu zahir jeung bakal netepkeun anu batin. Sedengkeun fa idza batala zahir indaman huwa min ahli zahir walam yasbut al muawwalu indahu ada dalika ilal kufri. Anterkeun kana kufur. Terus Ta'wilatu maka ari ta'wilat laisa bagi eta teu mantes an yusarraha kana yang dijelaskeun biha kana eta ta'wilat lil jumhur. Temenang ta'wilat burhani dijelaskeun ka jumhur. Wala tusbata jeung teu kanjeng teu yen tetep fil kutubil khatabiyah awi jadaliyah jeung ulah di burhaniyah ditunda dina kitab khatabi jeung dina kitab jadali. Aani ngamaksud kuring al kutuba kana kitab ana kitab-kitab alati anu al aqawilu argumentasi al maudu'atu anu ngingetan biha dina kutub bihadaini dina dua jinsaini dina dua jenis ieu. Sama seperti perkara sona atas nulis dari kakana itu saha Abu Hamid. Imam Abu Hamid itu contoh Imam Abu Hamid. Dia nulis kitab Ilzamul Awam fi Ilmil Kalam. Kemestian orang awam dina memahami ilmu kalam. Ketika Imam Ghazali nulis kitab eta kitab lain yang ente. Eta mah kitab yang budak SMP. Sebab di jeroana teh pemikiranna teh sederhana pisan. Nah, Imam Ghazali teh kieu mikirna teh asa belek gitu. Lain belek betul. Sebab emang kitab itu untuk orang awam, untuk khitobiyah. Aya anu kitab yang jadaliyah Ta'alqis al-Mustaqim. Nah, itu tuh untuk orang yang suka berdebat. Dibere aturan main layar debat mah kieu carana gitu. Aya kitabna. Bahkan geus diaji ku saya. Di Muslim taya rekamanana eta masa kitab tuh lengkap. Tinggal muka kitab eta dengan rekaman logat gitu. Al-Qis al-Mustaqim. Nah, tapi ketika Imam Ghazali nulis misal Al-Mustashfa atau dia nulis naon Ihya Ulumuddin, nah itu geus make filsafat itu, geus make filosofis. Jadi ada kitab anu posisina naon kitabiyah, anu posisina jadaliyah, aya ge anu posisina burhaniyah, ya. Dah terus. Walihada jeung kusabab ieu al-jinsi jenis la yajibu eta teu wajib an yusarraha kana yang ngajelaskeun biha kana eta ta'wilat. Wa yuqalu jeung dicaritakeun fi zahiri dina anu zahir alladzi anu al iskalu ari iskal ari berat ari muskil bi kaunihi dina buktina eta ladi zahiran eta zahir li nafsihi ku dirina eta zahir
lil jami' menurut keseluruhan. Wa kaunu ma'rifatihi wa kauni dirinya mah wa kaunu ma'rifati jeung buktina pengetahuan ta'wilihi interpretasina perkara gairu mungkinin eta teu mungkin fihim ka jumhuri innahu mutasyabihun karena sanyana eta perkara mutasyabihun eta mutasyabih la ya'lamuhu moal nganyahokeun hukana eta perkara illallah kecuali Allah. Wa innal waqafa jeung sanyana waqaf yajibu eta wajib hauna di sana fi qaulihi azza wa jalla dina dauhan Allah azza wa jalla wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah wa bimisli hada jeung kana saumpama kitu ya datang naon jawab aidan deui fi suali dina pertanyaan anil umuril ghamidati tina perkara anu ghamidah anu samar allati anu la sabila teu aya jalan lil jumhuri pikeun jumhur ila fahmiha kana memahamiina eta mutasyabihat misla qaulihi ta'ala kana saumpama dauhan Allah ta'ala yas'alunaka anir ruh nyarios aranjeuna ka anjeun anir ruh tentang ruh qul ucapkeun ku anjeun Muhammad ar-ruh min amri rabbi ari ruh teh urusan pangeran kuring wa ma utitum minal ilmi illa qalil dan tidak didatangkan kepada kalian wa ma utitum jeung teu didatangkeun ka aranjeun minal ilmi tina ilmu illa qalilan kecuali saeutik. Gini. Tadi teh naon? Khitabi, terus jadali, terus burhani. Nah, anu jadali jeung jumhuri, moal mungkin dibawa kana burhani. Sekali lagi. Ada kemungkinan bahwa anu khitabi jeung jadali teh tidak mungkin dibawa kana burhani karena naon? Karena orang khitabi jeung burhani mah memahamiina wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah titik. Ngerti kan? Berarti moal anu nyaho kana ta'wilna kecuali Allah. Kusabab memahamiina jiga kitu nya moal naik kana burhani. Dalam nama lain naon lamun anjeun hayang naik kana level burhani berarti waqafna ulah ditunda di dinya. Waqafna teh wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warrasikhuna fil ilmi. Amin. Jadi lamun anjeun hayang naik burhani mau tidak mau waqafna lain ditunda wa ma ta'wilahu illallah lain sampai kana ilallah tapi karena warrasikhuna fil ilmi. Contoh misal yas'alunaka 'anir ruh qul ruh min amri rabbi. Ya cek orang khitabi cek orang jadali mah geus kitu we ruh mah urusan pangeran. Moal aya penafsiran, moal aya interpretasi, moal aya nanaon geus kitu. Sabab moal aya nu nyaho ta'wilna kecuali Allah. Tapi orang burhani makal mikiran. Kenapa mikiran? Sabab manehna memahami waqafna lain dina illallah tapi warrasihuna fil ilmi. Nah, salah satu penjelasan anu enak itu menurut saya itu Iqbal. Nah, innama amruhu idza arada syai'an. Nah, yaqulu lahu kun fayakun. Innama amruhu hanyalah urusan Allah. Urusan Allah itu kun fayakun gitu. Ya, itu urusan Allah itu kun fayakun. Akhirnya ditanya yas'alunaka 'anir ruh, mereka bertanya tentang ruh. Ar-ruh min amri rabbik. Ruh itu urusan
Allah. Tadi innama amruhu sanyana urusan Allah. Arruh min amri rabbik ari ruh teh urusan Allah. Berarti urusan Allah teh naon? Urusan Allah teh naon? Ruh. Innama amruhu sanyana urusan Allah. Lamun ngamaksud kun payakun. Innama amruhu kahiji tah. Premis kahiji. Premis kadua arruh min amri rabbik. Ari ruh teh urusan Allah. Innama amruhu ari amruhu teh naon berarti? Ruh, dan ruh teh urusan Allah. Ngerti maksudnya? Didedet-dedetkeun gitu. Innama amruhu sanyana urusan Allah titik, urusan Allah tah. Arruh min amri rabbik ari ruh teh urusan Allah. Berarti urusan Allah teh naon? Ruh. Nah, innama amruhu sanyana urusan Allah sanyana ruh. Gitu kan? Idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Jadi anu kun payakun teh urusan naon teh? Urusan ruh lain urusan Sonjaya jadi pinter lain. Sonjaya jadi pinter mah lain urusan ruh eta mah. Urusan Sonjaya we eta mah sing rajin. Ya kan? Jadi anu innama amruhu sanyanya urusan Allah teh naon? Ruh. Nah lamun tentang ruh Allah nyarios kun payakun. Ente hirup ruh, ente mawat gitu. Itu kun payakun itu. Paham ya? Ente jadi lalaki, itu jadi awe keur di alam rahim. Itu kan urusan ruh tuh. Eta mah kumaha Allah kun payakun. Tak ente adug-adugan hayang boga budak awe. Jadi izinan ku Allah bisa deh, itu mah urusan ruh. Geus make program daharna kudu sayur. Poe ieu non wortel, poe ieu apa isukna pir. Wah di program itu yang budak awewe teh. Anggar lahir deui mah jalu deui. Sabab ari ruh mah min amri rabbik itu arada sayana yaqula lahu kun payakun. Nah gitu nya. Nah eta kelompok burhani. Kelompok burhani mah pakai silogisme. Pakai premis mayor, pakai minor, digabung-gabung gitu. Tapi gabungnya pakai musabayat burhani. Nah, kenapa mereka berani begitu? Karena wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warasihuna fil ilmi. Karena dia memahami wakofna sampai rasihuna bil ilmi yang harus dipikirannya make burhani. Ari Khitabi jeung Jadali mah kumaha? Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah titik sampai di dinya mah tak lamun aya nu lieur teh anggeus kita tarima we samina geus ulah mikir deui. Paham ya? Itu gaya berpikirnya. Jadi anu Khitabi jeung Jadali bisa naik kana burhani. Bisa, syaratna tadi. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warasihuna fil ilmi. Jadi macana heula kudu diganti. Karak bisa naik karena burhani. Da anu Khitabi jeung Jadali mah wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Ya. Terserah ente rek naik ka mana gitu. Rek abus ka mana, rek Jadali Khitabi ada burhani gitu. Nah, kamari saya ngobrol, ente ulah betah dina kaawaman gitu nya. Cuma awam dibanggakeun gitu. Ulah dong, bangga akan kebodohan. Ulah, kudu naik untuk masuk karena burhani. Wa amal musarrihu jeung anapan ari anu dikuatkeun bihadihi ta'wili. Ku ieu ta'wil di gairi ahliha ka salain ahlina fakafirun maka eta kafir. Walimakani du'aihi jeung kana tempat ngadorongna eta masyruh linnas pikeun jelema ilal kufri kana kufur wa huwa diddud da'wati syar'i berlawanan jeung seruan syarah wa bi khassatin jeung kana khusus mata sampai atawa
bukti atau mata sampai kanas bukti takwilatin eta takwil teh fasidatin pasad takwilatin fasidatin takwilna anu pasad bi usul syar'iyah dina asal-asal syara kama arodo sebagaimana arodo ngamaksud dalika kana ieu li kaumin kahiji kaum min ahli zamanina ti ahli zaman kami aya satu kaum di zaman Ibnu Rus fa inna maka sanyana kami qad syahadna nyaksian kami minhum ti eta kaum aqwaman kana kaum-kaum zannu anu ngaduga eta kaum annahum sanyana eta kaum tafalsafu eta geus berfilsafat wa annahum jeung sanyana eta kaum qad adraku geus mengetahui bihikmatihim kana hikmahna eta kaum al ajabiyati anu ajaib asya'a kana sesuatu mukhalifatun eta ngabedaan berbeda li syar'i kana syara min jami'il wujuh dina setiap dina sakabeh dina sakabeh perspektif ani ngamaksud kuring la takbalu moal narima na anjeun takwilan kana takwil ulah la takbalu moal bener wa annal wajiba jeung sanyana wajib huwa eta wajib at-tasyrihu eta kuat bihadihi eta ngajelaskeun bihadihil asyai kana ieu sesuatu lil jumhur pikeun jumhur pasaru maka jadi eta mereka bitasyrihihim ku penjelasan mereka lil jumhuri ka jumhur bitilkal iqtiqadati kana itu keyakinan al fasidati anu fasad sababan karena jadi sebab li halakil jumhuri kana cilakana jumhur wa halakihim jeung cilakana mereka fid dunya wal akhirah aya jelema zaman Ibnu Rus waktu zaman Ibnu Rus lalu mereka itu aqwaman donmu annahum tafalfasu mereka itu mengira bahwa dirinya itu sedang berfilsafat tapi lamun ngomong teu tuluak liuk gitu yang ibu-ibu sakit ngomong burhani jeung bapak-bapak burhani jeung budak SMP burhani gitu tanu kitu mah lain jelema filosof mah gering gitu. Itu membikin orang punya keyakinan anu salah anu bahaya makanya ngomong nate gitu ngomong nate menarik gitu retorika nate menarik gitu sehingga batur teh bisa kahipnotis seperti terhipnotis geus pugu salah tapi jadi bener gitu soalnya gitu nya geus pugu salah tapi bener nah itu bahaya kan segitu di sana jauh ngarayun gitu baheula mah kitu teh paus nur gitu nah kadang bahaya kayak gitu. Jadi cek Ibnu Rus itu mereka itu salah, yang mereka omongkan itu salah, tapi bisa dipandang jadi benar. Itu satu. Kedua, mereka itu ngomong teu tahu tempat. Mana we gitu, ngaliurkeun batu. Nah, jelema kitu teh lain filosof, gering gitu. Dan mereka itu kafir karena apa? Sebab orang beriman itu satu, iman jeung diri. Dua, iman jeung masyarakat. Tilu, iman jeung realitas. Dia itu tidak aman dengan dirinya. Dalamun aman dengan dirinya mah bakal tahu tempat. Tak cek Ibnu Rus jelema kita disebut kafir. Hiji teu aman jeung diri terus teu ngamankeun batur sinapasan. Nganterkeun batur jadi kafir. Bahwa halikun. Paham ya? Jadi lamun anjeun ayeuna mulai belajar filsafat ya bisa tahan lah. Untuk Rasul mah panjangan jenggot, maksudna panjangan jangan tahan ngomong gitu. Yang mereka ngomong tadi
tahan aku jenggot. Itu maksudnya panjangan jenggot tuh. Ieu mah jenggot panjang tapi gawe teh nyaci batur, nyelak batur. Anu kitu tuh. Al khitabiyun. Ya kan? Ini maksudnya panjang jenggot naon panjangan jenggot maksudnya ya tahan ngomong. Salamatul insan bihibdil lisan itu kan. Aya orang teu jenggotan gitu, tapi bibirnya, lisannya terjaga dina ngumpat batur, gibah, mencaci maki, kebencian, dijaga bibir. Nah, ini gitu loh, jenggotna panjang sekalipun tidak ada jenggot. Paham ya? Nah, anjeun nenek diajar ke sahabat panjangan jenggot tahan. Tapi biasana ya biasana gitu. Jelema kakarak diajar silat 1 2 jurus itu kan. Hayang teh kumaha? Pepetak we hayang teh. Lah saya karena saya diajar silat lah. Kakarak diajar silat 2-3 kali. Di asap pangjawaran we datang ke sekolah teh. Itu biasa lah. Jelema nu belajar ke sahabat ya biasanya gitu. Beberapa kejadian pernah gitunya ya orang rajin ngilu kajian yang saya enggak ngilu kajian nggak jeung saya itu tapi can kaawakan itu omongan saya itu diomongkeun di lemurna kan jadi dia bikin heboh sampai ngamuk kolot itu karena tidak muktadol hal gitu ya tidak muktadol hal. Terus wa misalu maksudi haulai jeung ari pemisalan maksud itu kabeh ma'amak sidi syar'i sartana maksudna syara misalun umpamana man jelema qasoda anu ngamaksud ila tabibi mahirin ka dokter anu ahli dokter spesialis qasoda ngamaksud jelema ila khifdi sihati pikeun ngajaga kesehatan jami'inna sakabeh jelema wa izalati amradi anhum jeung ngajaga ngaleungitkeun anu gering ti mereka tinas. Jelema datang ka dokter tujuanana ngajaga kesehatan masyarakat jeung ngaleungitkeun penyakit di masyarakat. Bi anwadoa ku yenunda lahum ka eta pamasyarakat nas aqawilun mustarakatun argumentasi anu bertingkat at-tasdiki anu ngabenerkeun fi wujudi isti'malil asya'a dina wujud memakai sesuatu alati anu tahfadu ngajaga etalati syihatahum kana kesehatan masyarakat wa tuzilu jeung ngaleungitkeun etalati amradhahum kana panyakit masyarakat. Tajannabu ad-dadiha wa tajannubil bener atuh wa tajannubil ad-dadiha jeung ngajauhan lalawanan eta asya idalam yungkin di mana-mana teu mungkin hu eta perkara pihim di jelema di masyarakat an yusayyira kana yen ngajadikeun jami ahum ka sakabehna masyarakat atbiya kana dokter li anna allazi karena sanyana anu ya'lamu nganyahokeun al asya kana sesuatu al hafidota anu ngajaga li syihati kana kesehatan wa mujilati jeung ngaleungitkeun dil maridi kana anu gering biturukil burhani wa huwa at-tabib dengan jalan burhani huwa makari eta perkara at-tabib eta dokter
Patasodda tuluy ngalawan hadakana ieu ilan nas ka jelema. Qala nyarios eta jelema lahum ka jelema. Inna hadhihi turuq sanyana ieu metode allati anu wadoa geus nyimpen hakana eta turuq lakum ka aranjeun hada tabibun. Ieu teh dokter. Laisat bil haq henteu hak. Wasarwa jeung syara fi ibtaliha tina batalna eta asya hatta batalat sehingga batal indahum munggu jelema. Nah kieu contohna simpel ting tapi maksudnya mengertinya kita teh. Siti teh datang ke dokter. Lalu pas datang ke dokter Siti teh lalu ngomong, "Dok, saya teh hayang ngajaga kesehatan masyarakat, ujung hayang ngajaga supaya masyarakat itu gering." Siti teh. Lalu ku dokter teh dibejaan, tuh cenah kitu mah lila. Artina kahayang Siti teh teh dicumponan teh ku dokter. Ya. Atawa ku dokter teh geus kieu dibere papatah sederhana. Lalu Siti teh balik ka kampungna. Aya pas ka kampungna teh, yo cek dokter teh kieu. Cik, Siti ketika ngajelaskeun keur burhani atawa keur jadali. Jadali da moal mungkin burhani wong dia ge nyaho dengan kakarak saeutik. Lamun dia keur ngomongkeun ka masyarakat ya lamun ante hayang sehat kieu gitu. Kan anu ngomongna lain dokter eta mah. Ya, bisa didebat teh ku Sanjaya. Bisa. Nah, ayeuna Siti teh boga ilmuna teh henteu ahli, henteu burhani. Artinya Siti itu tidak menguasai betul masalahnya. Pengetahuannya dimungkinkan pasad. Lalu ngomong kayak ka Sanjaya ka jelema berarti menularkan kepasannya. Ngerti kan? Nah, bayanganna kitu. Aya jelema keur belajar filsafat. Dia berfilsafat itu encan bener. Sanjaya datang ke saya. Lalu ngomong masalah filsafat. Diberilah aku saya teh materi-materi filsafat. Nah, karena Sanjaya teh terpukau dengan materi yang saya berikan. Lalu Sanjaya teh datang ke lemburna. Dijelaskan, anu dijelaskan ku saya teh dijelaskan teh cuma ketika dia menjelaskan itu kan tidak dalam posisi burhani beliau. Karena tidak memahami betul. Lalu pas dijelaskan anak teh ka sembarang orang lagi gitu. Berarti Sanjaya kemana? Filosof lain. Sarua we juga anu datang ka dokter rek ngajaga masyarakat gitu. Tapi ngarasa geus jadi dokter. Sementara dia hayang jadi dokter teh belajar ge 6 tahun. Paham ya? Jadi pemisalanna teh kitu tah. Teruskanlah. Hatta batalat sehingga batal eta syariat indahum munduh mereka. Batal syariat. Jadi Sanjaya itu ngajelaskeun filsafat dengan tidak burhani. Au qala atawa nyarios innalaha ta'wilatin sanyana ari teh ta'wilat. Palam yafhamu maka anjeun moal memahami hum kana eta ta'wilat. Wala waqa'a jeung teu aya anu terjadi lahum ka jelema min kibaliha tina narimana eta ta'wilat. Naon tasdiqun. Tasdiq fil amal dina amal. Apa tarona anjeun ningali annasa ka jelema alladzina anu haluhum ari kondisina eta nas hadihil halu eta ieu kondisi yaf'aluna anu migawe eta nas sayan kana sesuatu minal asya'in nafi'ati tina sesuatu anu bermanfaat fi hifdis sihah dina ngajaga
kasehatan wa ijalatil maradi jeung ngaleungitkeun panyakit. Oh, mun aya jelema nu kitu datang ka dokter lalu diberi resep gitu. Pas diberi resep lalu tiba-tiba anjeunna dia itu ngajelaskeun ka masyarakat kudu kieu seolah-olah dia itu dokter. Nah jelema nu kitu dipandang ku anjeun sebagai orang anu rek ngaleungitkeun penyakit ngajaga kesehatan masyarakat henteu? Henteu. Justru nu kitu merek naon? Rek ngahancurkeun. Satu, ilmuna juga masih belum mahir, masih fasad. Dua, ngomong teh kasembarang orang. Saya mendatang ke dokter itu kan, kalau bertanya, pas diberi resep bla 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 bla, jangan kami nawa atau taklid orang iman gitu. Erek katanya naon orang lagi ngerti itu peresepan, perfarmasian. Akhirnya menurut saya ditanya dok itu kumanjeuna naon wae sia. Bener kan? Lamun erek tatanya mah lain tempat dina keur waktu berobat, ente sakola we tuh gitu. Nah itu muqtadul hal itu, haluhum itu. Ya. Jadi Rasul itu enak lah ngomong sedikit Rasul tapi pas khatibun nas biqadri uqulihim. Bicara langsung sesuai dengan kemampuan akal orang yang diajak bicara. Kudu muqtadul hal. Terus wayak diru jeung mampu hada kana ieu naon al musarrihu anu dijelaskeun anu ngajelaskeun lahum ka jelema bi ibtali ma ku batalna perkara kanu anu bukti eta nas ya taqiduna musnekadkeun nas fiha dina eta takwilat atau dina eta asya atau dina eta syariat baik an yastamila kana yen migawe jelema kana eta syariat mahum sartana jalma-jalma ani ngamaksud kuring hifdhasihah eta teh ngajaga kesehatan lah henteu ba tetapi mayaqdiru henteu mampu ari eta jelema ala istimaliha kana memakai eta ilmu ma'ahum sarta jalma-jalma walahum jeung teu di ari jalma-jalma yastamiluna henteu migawe jalma-jalma hak kana syariat payas maluhum maka mencakup humaranehanana al halaku eta cilaka ya mah rugina teh cilaka 12 hiji lembur nanti ajengan kiai lalu bikin program geus lah orang pasantrenkeun orang dieu supaya engke jadi ajengan di dieu di pasantrenkeun lah sonjaya itu supaya dia jadi ajengan kan hari pas sonjaya masantren itu bener maksudna teu bener lah ngaji teu pugu teu ejreg. Nah hari waktu 1 tahun 2 tahun di sonjaya geus bawa ka bogoh yang guru-guru balik tungtung nanti balik. Nah semen karena masantren nanti teu bener geus kadung disebut ajengan nih gitu. Nah sonjaya teh neangan guru ka ditu ka dieu. Guru-guru itu teh hebat. Tapi belajar teh saucrit, sacuil gitu. Anu ilmu teh menang mulungan teu jelas sistematikana. Sanjaya encan mahir. Ti guru si A, si B, si C can mahir. Diomongkeun lah ke masyarakat. Geus kudu diomongkeun ku Sanjaya teh kapasadan. Kenapa pasad? Karena dia belum merasa, dia belum dalam posisi mahir bener. Ngerti tak? Cik Sonjaya pasad ke masyarakat diajarkan anu pasad, itu kan? Berarti humul halikun kabehan anak kuman cilaka. Artinya, antak baheula mah pasantren itu lamun erek balik itu dimukimkeun ku kiaina tuh.
artina geus layak. Ketika artina geus layak gitu, jadi ku kiai teh dimukimkeun blek dimukimkeun geus layak lamun dia erek ngurus masyarakat geus dipercaya. Nah ayeuna mah loba anu can layak gitu, can layak can dimukimkeun, perlu ngarasa bisana menang belajar comot sana sini terus hubungan emosional, hubungan keilmuannya tidak terjaga terus dengan kiai awalna di pesantren A, pesantren B misal, tungtungna kan pacucilan teu para rubu. Anu karunya saha? Masyarakat. Ya, entak orang Sunda lah nu alus mah kudu bodoh alewoh, kudu bodoh alewoh ulah era tanya. Nah, mun ente tatanya teh kan eta teh jadali gitu ya. Ente jumhuri deui gitu. Ente khitabi deui. Ieu pemisalanana meni asa eta nya sama nohok pisan ya Ibnu Rusyd. Ada ari ieu insarroha lamun teh amat jelas lahum pikeun jalma-jalma bita'wilatin sahihatin kana ta'wilan sahih bitil kal asyai dina itu perkara-perkara likaunihim karena buktina eta nas la yafhamuna teu memahami dalika ta'wil kana itu ta'wil. Padlan insaraha lahum bita'wilatin fasidatin. Padlan apalagi insaraha lamun ngajelaskeun lahum ka jelema bita'wilatin kana ta'wil fasidatin anu fasad. Ya bayangkeun anjeun. Masyarakat teh dibere ta'wil anu hak, anu bener. Lieureun masyarakat teh dibere ta'wil anu hak. Komo lamun dibere takwil anu pasad gitu. Dibere anu bener masyarakat teh lieur sabab masyarakat mah khitobia. Eta teh dibere nu kumaha? Anu hak, takwil anu hak. Masyarakat teh lieur. Kira-kira kalakuan gitu salah teu? Salah, sabab teu muqtadol hal. Ngomongkeun burhani tapi di khitobi salah. Nah, itu satu kasus salah. Ayeuna Sanjaya diajar filsafat, diajar filsafat teh comot sana comot sini, ilmuna pasan, dijelaskeun ka khitobiah. Kita mah silakan lagi 12 gitu. Ya kan? Mending nu tadi lain mending kata. Ilmu Sanjaya teh bener ngan dijelaskeun ka masyarakat, masyarakat jadi lieureun, fasad eta teh salah. Nah, ayeuna ilmu Sanjaya teh salah. Dijelaskeun ka masyarakat kumaha tuh jadina. Cilaka 12 namanya. Paham ya? Nah, terus. Liannahu karena nyanyian nas yaulu memahami lah gitu bihim kunas naon yaulu datang bihim kanas naon al amru urusan ila an la yarau kana yen teu bisa ningali nas annaha huna karena sanyanyana di sana syihatan eta sahih yajibu kana yen wajib antuk fadoka yajibu maka yen wajib. Nah yajibu tunya tajibu kudu nama tajibu kana yen ya tak eta lain iya nya tajibu maka wajib anjeun antuk fado kana yen ngajaga anjeun wala maradon jeung teu aya jeung kana anu keuring yajibu kana yen wajib. Oh kieu berarti titikna salah berarti an la yarauna annaha hahuna. An la yarau titik gitu berarti annaha huna sanyanyana di sana syihatan eta aya kesehatan. Yajibu an wajib jelema an tuhfado kana yen dijaga eta sihah gitu. Benar-benar
wala maradon jeung teu aya sakit yajibuan wajib jelema an yuzala kana yen ngaleungitkeun padlan utamana komodeui an yaro tina yen ningali jelema anna ahahuna asyaat tuhfado sesuatu anu dijaga asyihata kana kesehatan wa tujilu jeung dileungitkeun al marado kana anu geuring. Aduh bahasana eta jelimet. Begini. Kasusnya jika tadi aya jelema datang ke dokter, lalu dia belajar sebentar saja belajarnya, nggak lama. Nah, lalu pas manena datang ke masyarakat, ngajelaskeun nya cek dokter teh begini, seolah-olah dia teh dokter. Sekali lagi, seolah-olah dia itu dokter. Ta jelema kitu mah cenah lain erek nyehatkeun masyarakat dan ngaleungitkeun panyakit, justru erek nyieun panyakit di masyarakat. Itu nya misalana lah gitu, gampang gitu. Sebenarnya seberapa lama dia setik dia itu.